Đây. Tôi siap quá. Tôi siap yang. Mangga acara pada di ngawitan pada ngucapkan bismillahirrahmanirrahim. Hadirin kaum dangu sadaya, niti wanci nu mustari ninggang mangsa nu sampurna. Panglawungan rineka seni MKS Mekarsari Utra Cibere Seja mintonkeun atraksi demonstrasi sisingaan khas kesenian di Kabupaten Subang. Mangga wilujeng nonton, wilujeng nyakseni MKS Mekarsari Utra Cibereus tanda makalangan. Masih cari cinta.
Bangun
mana basa kuning. Ukur ciptaan bahasa kurir karena kita Alhamdulillahirrahmanirrahim. Atraksi domo.